أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Moal bisa aya anu nabrak kana takdir sanajan urang bertadbir. Usaha urang kuku bahage moal bisa ngarobah kana takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang mah hanya bersyariat doang, talamun urang cep inget kadinya atuh geus takdir. Beuh, eta budak tabrakan cak aing ge tadi beuh, tah si budak rarasan aing bakal tabrakan. Tah budak lamun henteu kenceng mah meureun moal tabrakan, teu bisa kitu. Itu bisa kita tetep aja emang geus di dinya meureun ajalna. Kajian kuku mah ge. Mun teu bisa kokoseran indungna ceng, aceng teh gara-gara naik motor cak mah ge ulah kenceng-kenceng beuh. Lamun aceng andai kata teu kenceng mah meureun moal pae tuh urang mah aya andai kata bae mah. Tetep bae teu bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Rencana punya rencana di kalangan bangsawan kalangan pamimpin di kerajaan maka mulailah neangan jelema nu terkuat anu siap ngabunuh kana eta onta. Ternyata nu dijadikan pelor teh dua wanita nu dipake kahayang ku dua lalaki lantaran gelisna setan dinganana. Maka cek dua wanita teh kakak lamun hayang kakaula bogo kakaula ingin menyunting kaula kula mau pamenta iwati hiji aon tuh bunuh onta soleh lantaran bogo atuh siap bae ulah ning kakarak ngabunuh eta leuwih eta kakak mah siap bae atuh kitu nu bogo mah lantaran manehna jelema kaya maka neangan jelema nu bakal bisa dibeli. Ternyata aya seorang manusia anak zina ngaranna Ki Kudar. Maka Ki Kudar teh didatangan seorang geng anu luar biasa ye. Asalnya nama dibere pameulina bae. Sakumaha kahayang Ki Kudar bakal dicumponan, maka Ki Kudar siap untuk membunuh onta soleh. Bahkan Kanjeng Nabi soleh nage siap untuk dieksekusi. Wih, pohar Ki Kudar. Maka kaum Samud anu sepakat samemeh ngayakeun pembunuhan onta teh ngayakeun undang-undang anti soleh. Bahkan sababaraha tokoh masyarakat anu iman ka Kanjeng Nabi soleh dipanggil dijeburkeun ka penjara, digebuskeun ka penjara. Masyarakat teh diembargo ku pemerintahanna sorangan. Roda perpolitikan jeung perekonomian teh hajat disalurkeun ka masyarakat ku sadomeh hasud. Lantaran Kanjeng Nabi soleh loba pengikutna maka masyarakat teu meunang migu jeung nuturkeun ka Kanjeng Nabi soleh. Perekonomian ku pemerintah sorangan dibatasi, ditarangkepan jelema. Bahkan isu nu santer Nabi solehna akan dibunuh. Ya Allah. Akhirnya jadi akalun saya titilah sekian puluh ribu ratus ribu masyarakat teh anu iman ka Kanjeng Nabi soleh lumayan, tapi ente cara Kanjeng Nabi Daud teuing, ente cara Kanjeng Nabi Hud teuing. Nu iman ka Kanjeng Nabi soleh aya 4.000 manusia. Deres mah deres ye. Deres. Tina sekian ratus ribu manusia nu iman ka Kanjeng Nabi soleh 4.000 manusia. Tetap nyada maka junting di kuku mah aga iman mae bunuh masalah geus pokona. Nu penting ulama syahadat kula asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna shalihan rasulullah
loba nu dibunuhan masyarakat. Jadi orang tiba heula lalakon gos kitu. Kumpulan masyarakat untuk siap menyaksikan dibunuhna onta Kanjeng Nabi Saleh ku salah seorang manusia anu dibuli siap untuk membunuh onta tersebut ngaranna Ki Udang kunyana onta sehingga saya udah dikupat kapit kunyana eta pedang kupat kapit langsung tublas kenci ku Ki Udang baiklah onta anaknya dikejar tetapi anaknya dikejar lompat kemana lompat ke gunung. Begitu lompat ke gunung lompat ke batu nu pertama teh batu nu pertama muka nyana asup ke jero sanggeus asup ke jero nutup deh plak asup ke jero eta anak onta teh asup ke batu nu pertama ngaluarkeun onta ialah nu bakal keluar hewan ti batu eta di akhir zaman anu bakal nulisan manusia kafir mukmin dabah teh geus moal bisa dihelak deui ke di akhir zaman mimiti lafaz Al-Qur'anul Karim bakal ditayakeun ku Gusti Allah urang muka Quran kaget Quran ka mana hurufna dibukaan kurang teu aya neangan deui ka lamari buka deui teu aya kaget nanyakeun ka tatanggana nyokot Quran teu aya rome bakal eueuh ieu huruf Al-Qur'anul Karim tinggal aya jelema nu hafizul Quran eta jelema nu hafizul Quran teh ditita maca Quran urang ngadengkeun nyana nu teu talar ngadengkeun nyana cuman umurna sakedeung teu kebal mararaot anu talal Quran tinggal paling nu talar kulhu kayak gitu teh nu talar bangsa kula bil falak binas anu bangsa lam yakunil teu katalar teh hese pabeulit Iqra lam yakunil hese eta mah pabeulit biasa sanajan ini tuh watini ge pabeulit watini wa zaituni wa turi sinina wa hadzal baladil amin laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim summa radadnahu asfala safilal ladzina amanu sholati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr nah cak teh budak geus atuh nu talar Quran ge nu bangsa nu tatalar Yasin tabarok bangsa di maota tinggal biucak buricak tapi mah gancang caritana timbul dabah eta berarti ti Yordan ke muka deblek keluar dabah eta nah ieulah nyana bakalna dibere ku Gusti Allah patlot eta patlot nulisan jelema kafir mukmin atuh kadang tak katara di dieu sia kafir sia mukmin aya di dieu teu bisa ngahelak deui teh mah masyaallah kari ieu dabah nu eta masuk ka batu deui tinggal onta nu ieu anakna masuk ka batu onta nu ieu mah pae faqulna qatawatau an amri rabbihim wa qalu ya salihu tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin ayeuna kaum Samud teh marencit onta atas nama kaum Samud padahal nu mencipta maki kudar dengan perintahan kaum Samud rame-rame terutama para malawi yakni tokoh-tokoh pemerintahan pembesar-pembesar di negara eta harita dipaehan laku ki kudar wa taulalacut kaum Samud anam rabbihim tindak perintahan pangeran untuk kudu-kuduna dirawat dimulai diamankan endahan dibunuh buang kawarahna kaum Samud luar biasa
percaya karena karasulan jeung kanabian Kangjeng Nabi Saleh alaihi salam bahkan wa qalu ngaromong Saleh itina bima ta'iduna in kunta minal mursalin datangkeun coba ka kami kabehan ye jaotak geus dibunuh nu cak sia cenah mun dibunuh bakal datang siksa itina datangkeun coba siksa bima ta'iduna janji anjeun teh ayo in kunta minal mursalin mun maneh memang benar-benar mursalin datangkeun siksa naon ayo ambo ya Allah ya Rabb cek Kangjeng Nabi Isa cek Kangjeng Nabi Saleh tamat tahu sok sesenangan mana dalam rangka 3 poe deui bakal datang siksa Saleh lalu bawa ngomong kuari bae kuari datang 3 poe segala naon lah pangeran bodoh amat ambo cek Kangjeng Nabi Saleh tetep bae pan kaula mautusan Gusti Allah maksudna diantarekeun datang ka 3 poe lamun teh aya perobaan 3 poe kakarak datang siksa deuk dikumahakeun cak kaula deuk dikumahakeun kieu cek Kangjeng Nabi Saleh dina 3 poe teh ke urang deuleu perkembanganna isukan isfarat wujuhum bakal kararoneng wajah deleba isukan berubah wajah bakal koneng dina poean kadua ihmarat bakal beureum poean katilu apil yaumis salis iswadat hideung tah geus poean katilu hideung poean kaopat kakarak turun siksa deulekeun ayo jangan ulah ngomong meleh ngadenge sia siksa coba isukan koneng teu beungeut kami Dinna sajeroning nang tangan ka Kangjeng Nabi Saleh naku Gusti Allah tita kaluar ti nagara Yordan. Wahai Saleh, mane berangkat jeung pengikut mane aya sabaraha bae. Diperkirakeun aya 4.000 manusia loba harita sok berangkat keluar ti dinya. Dik disiksa cek Gusti Allah ku aing. Bakawarah ye manusia. Kamana abdi kudu berangkat Gusti Palestina didinya eureun di Palestina cicik lamun geus datang ka Ramlah Palestina maneh berangkat ka Suriah ka ditu amankeun lantaran anu bakal digoncang teh nu bakal disiksa lain eta bae sababaraha daerah berangkat gerak ka Palestina di Palestina sapoe 2 poe berangkat ke Suriah. Kangjeng Nabi Saleh langsung pidato para umat kaula nu aya di negara Yordan nu jelas di Petra di dieu jeung di ditu di Madain Arab kaula hanya memberikan informasi bahwa siksa 3 poe kaharep bakal datang maka kaula deuk ngajak kanu iman ka kaula instruksi ti Gusti Allah urang teh kudu berangkat ka Palestina siap-siap kuari kene wah jelema nu iman wabeh nuturkeun Kangjeng Nabi Saleh Yordan Palestina deket jasa urang lamun ningali ieu Yordan ieu Mesir ieu Palestina di dieu teh tah aya Aqabah 3 negara urang kadeuleu bisa urang aya di tungtung Yordan kadeuleu Mesir kadeuleu Palestina kadeuleu lampu-lampuna katingali ieu Kangjeng Nabi Saleh kita berangkat tadi dinya set ka dieu nyebrang ka Palestina daratan teu laut daratan berangkat kabeh masyarakat Yordan leh di kamarana leh ngungsi emang aya naon bakal disiksa iraha 4 poe kaharep isuk bakal koneng banget isuk kadua beureum katilu hideung osok macem-macem meleh tiba heula ge jana teh karar itu atuh beureum aja teh berjamaah kabehan ieu mah bakal babe mah deuk disiksa leh sok lalamunan teh sok antem-anteman amat leh teh kami mah berserta anu iman ka kaula jeung ka Gusti Allah kami neuk berangkat aya sabodo atuh deuk berangkat mah kami nadahan di dieu siksa nyaho coba
tapi lamun kami teu disiksa wah sial dibunuh gue yang gimana bae ayana kami geus mempersiapkeun manusia-manusia anu bakal ngebunuh maneh ayo berangkat Kangjeng Nabi Soleh ka Palestina lempang dirinya ke Palestina teh jadi kesanajan deket ya pandari lempang mapan meureun 4.000 manusia anu iman mah teu lain setik waktu datang kaisukan bener masyarakat pina banget na kararoneng kabeh sini tunjuk beget sia koneng sia ke koneng emang aing koneng ngaca tuh itu koneng ieu karoneng kabeh bungut koneng tias kabeh ulah-ulah bener ya si Soleh ya ekos karariam aja omongan ngeceknya nih cenah poean ka hiji koneng ieu bener ya sana para rias ge tapi jangan percayalah orang ulah wakalan ulah kepercaya kadenge kabar berita ka Kangjeng Nabi Soleh bahwa beungeut-beungeut umat nu aya di Petra teh kararoneng tuh berarti jadi ya siksa kajen ku kumaha gitu Kangjeng Nabi Soleh na kan geus indit jeung nu iman masyaallah poean kadua bareng kulit manusia sini tunjuk sia bareng bobeh rame di negara Petra teh rame harita teh ieu urang bareureum kieu teh pan meureunanan cek si Soleh teh cenah bakal datang siksa mimiti karoneng ngaju bareureum ieu urang geus kieu kumaha apa iman bae kitu ka Soleh aya penasehat hukum Yusril bereunda ulah waka iban atuh tunggu sapoe deui cek Soleh teh sapoe deui ulah waka rajing atuh urang gengsi kudu iman mah tuh atuh gengsi ontak geus dibunuh ku urang Solehna bakal dibunuh ku urang ada urusan siksa-siksa ieu tahan bae siksa naon sih coba jatuh urang lah sapira siksa meureunanan paling meureun datang batu kerikil-kerikil atau angin-angin atuh urang muntah yang bae sih penasehat hukumnya hebat jasad nu ngaulah-ulah karena iman bener Datuk iya bener ulah datang ka iman atuh padahal hate mah kabeh eta masyarakat ieu bener kajian hukumage Soleh bener ieu poe hidung kabeh beungeut masyaallah harideung beungeut teh harideung we ngarobrolnya berarti orang isukan siap disiksa iya bener Soleh iya kumaha tuh iya orang siap apa disiksa apa iman bae ieu gengsi kudu iman ka Kangjeng Nabi Soleh mah orang gengsinya anak geus eueuh deuk kumaha coba ieu geus kieu ieu urang lah coba hayang nyaho isukan deuk kumaha coba datang ka PK4 mulai oyag-oyagan taneuh woi aya lininya bener lini urang ka mana ya tahan lini sakieu ieu di luhur galedeg tak hidung jeku bedug da mah ge kos kitu mah kilat sing burinya jegar sing jalegar galedeg sing jalegar bayangkeun ku urang-urang kakarak aya galedeg hiji duh bae geus sakitu poharana budak leutik mah sawan budak gede ge hajuna ke pamajikanna tuh dipegat-pegatkeun tama sawan tadinya pelampiasanana sing burinya jadi di luhur teh kilat jeung galedeg dihandap digoyang-goyang ku Gusti Allah eta bumi teh ya Allah ya Rabbi jelema terus lompatan ka kaler ka kidul kawetan anu tabrakan nyana jeung nyana jeger ya manusia tidinya tuh ku Allah digedog-gedog we terus kadieureunkeun ke digedog di luhur kilat jeung galedeg sing jeleger geus beeuh nu bisa kukumaha tuh terus diputar ku Gusti Allah langsung digedog terus bae digempakeun ku Gusti Allah das galedeg sing jeleger teh pluk
kuari mah jelema menghirup seorang-orang can kabeh ngusruh numan takfa'akhazat umur rajfatu fa'asbahu fi darihim jasimin. Maka Allah nyiksa ngeunaan ka kaum Samud lepas batu gempa anu dahsyat zilzalatus syadidah lini anu luar biasa orang gempa kakarak 5 hektar 6 hektar 7 8 hektar geus kieu kajadianana. Urang lamun nyaritakeun kamari gempa bumi anu aya di Padang datang ka kuari cenah kajeroanana 3 kilometer eta teh jelema setelah dikeker teh jelema aya di kedalaman 3 meter 30 kilo lamun 3 kilo berarti kan 3.000 meter sabaraha ribu manusia harita nu gempa di Padang. Urang lamun nyaritakeun berbagai gempa nu laletik mah Garut di itu gempa kula di Garut teh tepan eta aya jalan kareta kitu tah ieu kan pegunungan di dieu tah gunung nu belah dieu teh kapan nimpa kareta lantaran gempa kan didinya dedengkeun di dieu kapan loba manusia emang jelema di dinya mah tilok saralat judi malulu Cina dilongsorkeun ku Gusti Allah gunung ti luhur ka handap brek datang ka kuari kapan eta sabaraha ribu manusia teh diangkat anu di Sukabumi nuku urang kadenge mantas tsunami Aceh harita digempakeun deui ku Gusti Allah lantaran jelemana tukang kredit malulukan didinya digempakeun ku Gusti Allah datang ka kuari teh diangkat sabaraha puluh manusia. Tasikmalaya urang lamun nyaritakeun anu laletik mah anu gedena Padang sabaraha ribu manusia ieu gunung didinya dikadinyakeun ku Gusti Allah sedengkeun ieu kapan masyarakat didinya ribuan imah gunung nu ieu ka dieu gunung nu ieu ka dieu tadina kapan digoyang-goyang heula dadadadadadadad urang nu mengaritakeun tentang di Padang sarua digoyang-goyang heula goyang Karawang mantep goyang gunung nah dadadadadadad kunaon eta gunung gadarinya kabeh tanya bras bisa dibayangkeun ku urang Masya Allah karim. Yalah fa'akhadhathumur rajfatu diabadikan di Al-Qur'anul Karim. Kejadian tentang kaum Kangjeng Nabi Saleh yakni kaum Samud. Urang bisa maca, batin urang bisa nerawong komo lamun urang geus ka Yordan, urang geus ningali ka Petra. Oh, iyalah ditinggal kaum Kangjeng Nabi Samud. Mun urang ka Saudi Arabia, kemudian berangkat menuju Syria, belah ka kiri non gitu ka utara didinya ka Panaya Madain nah didinya ge sarua kayak gunung-gunung anu dipatri dipahat dijadikeun bangunan-bangunan masih diabadikeun datang ka kuari. Urang bisa maca mun urang ka Yordan atau urang ka Saudi Arabia bisa neuleuh pahatan-pahatan kaum Kangjeng Nabi Samud kaum Kangjeng Nabi Saleh yakni kaum Samud. Ialah Al-Qur'an fa'akhadhathumur rajfatu fa'asbahu fi darihim jasimin. Dihandap digoyang dilinikeun digempakeun anu luar biasa di luhur wasaya petak gledek midas sama di luhur ti handap bayangkeun ku urang sing celegirna ti luhur sing burilakna ti luhur dihandap terus bahkan suara-suara gemuruh wah anu hese dicaritakeun anak cakaol ulah kudu digoyang jeung galedeg ngadenge suarana doang ge urang kudu pae ku dahsyat-dahsyat ngadenge suara gemuruhna bae kudu pae. Jadi padange kapan aya suara heura eta teh kadenge gemuruhna suara teh kabeh ge kaget ieu teh aya suara naon di luhur lain di handap lain suara deuk aya tsunami kapan suara sarua bae. Teteh suara kos gitu misteri teteh suara kos Gunung Galunggung Tasikmalaya waktu kuda di Garut harita teteh kapan cek kurang Tasik na aya suara heula guru-guru dugan aya kaget kabehan ge orang Gunung Galunggung dibere suara heula nu mentak wali Allah mah dibere tanda-tanda lamun teh mah aya gunung kemudian hewan-hewanna tarurun teh berarti deuk disiksa urang eta. Hewan-hewan tarurun eta teh ngabejaan ka para wali Allah mah
ku bahasa isyarat hewan anu pahamun wali Allah mah sarua jeung utusan anak bahwa gerak keluar ti di lantara dia teh disiksa mungkin orai mungkin binatang-binatang nu aya di leuweung atau di gunung keluar eta mah bejaan entak sing ade bisi di lemur urang aya orai aya monyet sing ade eta teh utusan Allah barang disiksa ku gempa di handap linian luar biasa luhur kilat jeung galedeg sing jeleger fa asbahu fi darim jasimin maka jadilah kaum Samud di negaranya di desanya jasimina bergelimpangan tapak dekum mayat-mayat geus teu berdaya barikina ala rukab geus urut-urutna manehanana nentang ka Gusti Allah kuari mayitina rukab teu berdaya sing bergelimpangan bertekuk lutut dekat saha muntayang wae kabeh Masya Allah kos gitulah masyarakat jeung umat anu nentang kana mujizat tentang ka Kangjeng Nabi soleh khususna ku ari ge lamun urang nentang ka Kangjeng Nabi urang atuh moal teh ku Gusti Allah disiksa ngan disiksa na ku Gusti Allah cepolan-cepolan urang di Tasikmalaya Gunung Galunggung kemudian kamari tsunami Aceh di dia ke Pangandaran ditanggakeun deui tsunami kemudian atuh kuari di ditu di Padang gempa bumi Sukabumi Cianjur Garut terus loba-loba di Banten ge atuh aya seetik ieu teh mere pepeling ka urang kades ya lamun teu nurut ka Al-Qur'anul Karim diludeskeun ku aing cek Gusti Allah. Untung masih keneh aya jelema anu ibadah ka Gusti Allah ikhlas tanpa pamrih anu ti peuting hudang mandi ka cai tadarruk ka Gusti Allah aya keneh nu maca Quran tengah peuting ngalengis ka Gusti Allah zikir ka Gusti Allah cacak geus nu kitu ningali kahirupan kuari masyaallah dedengean urang di berbagai sektor korupsi di berbagai daerah pamalingan di berbagai penjuru pemabokan di berbagai daerah perzinahan ieu kan ngaranna ngundang tsunami ngundang siksa geus teu daek ngadenge ka ucapan kiai teu ngadenge ka Al-Qur'anul Karim di mana bae kuari mah mabok zina maling korupsi pemalingan nu kamari mah urang ngadenge sakadar maring HP jeung sepeda ningkat kuari kana motor mending lamun jelema teh dibunuh deui silih bunuh kuari mah pamalinganana gara-gara dibeulem kemudian kuari mah nu malingna ge atuh geus dibunuh deui bae aju kuari ka mobil deus mobil anu jarore mah mobil bagus dipaling keneh bae termasuk angkot ge dipaling bae ku nyana angkot dipaling truk dipaling ieu mah kuari mah jadi pamalingan kabehan urang adenge nu maling ngeri kuari mah kaluar ti peuting sorangan geus teu wani lantaran berhadapan jeung pamalingan pestol pan kuari ieu jadi nagara naon di urang teh masyaallah karim lamun jana ngomong hei sia kunaon maling bae ulah loba ngomong ya urang mah maling sakieu teu di luhur miliaran oke nya cekna teh aing mah maling motor ge udak-udak aing nyana ngaling urang teh dikukumahakeun saha si eta coba ngomongkeun si eta saha bejakeun lah kono eta eta jeung mereka pamalingan gawe ya Allah ya Rabbi ya fasbahu fi darihim jasimi kuari manggeus ambalayah bangke-bangke berserakan puluhan ribu ratusan ribu Kanjeng Nabi Saleh lagi saya di Palestina kemudian berangkat ke Suriah
Idina ku Gusti Allah kita berangkat dari ka Yordan kita ningali kayaan umatna jeung kita cara ricing deui eta masa kadar menghindar tina siksa doang. Maka Kangjeng Nabi Soleh teh ceramah deui wahai dulur kabehan bahwa urang teh instruksi ti Gusti Allah kita balik deui ka ditu ka Yordan kita cicing di Yordan bae tetep berangkat deui ti Palestina. Gitu nanti Suriah ke Palestina datang deh ke Yordan deket sih kan deket-deket gitu antar negara kuari baheula ngahiji kan baheula makan Yordan Mesir ngahiji ngan sakadar aya Palestina doang Palestina Mesir tah eta aya Israel Mesir itu mah negara kuno tembel anu kuari mata bangsa Dubai Abu Dhabi kemudian Yordan eta mah negara anyar sagara Kuwait eta mah anyar pemisahan nah orang ieu mah jadi ke negara hanya kalau mah hiji bae Mesir belah itu Israel Suriah Sam baheula tah negara kuno tah zaman Kangjeng Nabi Ibrahim Sam Syria nah Kangjeng Nabi Soleh balik deui umat diajak kabeh sebanyak 4.000 cek Kangjeng Nabi Soleh urang deuleu coba ieu tatangga urang kawau urang leluhur urang nu kamarinang tangan kana siksa Gusti Allah urang titah balik deui ka ditu supaya berangkat deui begitu berangkat datang ke Yordan Masya Allah karim jelema geus bararau nu ngaringkuk bae ki aya anu kitu geus potongan manusia paehna ye macem-macem nu mendak fa asbahu fi darihim jasimin aya anu ngagoler aya nu nangkarat aya nu nangkup aya anu diuk aya anu woker ki macem-macem nu ngarengkol iyalah jelema anu disiksa ku Gusti Allah datang Kangjeng Nabi sallallahu kadunya fatawalla anhum ngabalir Kangjeng Nabi Soleh ti kaum nawagola cek Kangjeng Nabi Soleh padahal mah geus maot tapi Kangjeng Nabi Soleh titah ngomong ku Gusti Allah ya kaum wahai kaum kaula laqad ablagtukum risalat rabbi jelas kata yakin kaula geus sampaikan ka anjeun kana risalah pangeran kaula amanat pangeran kaula wala sahtu lakum kaula geus ngasehatan ka maraneh kabeh kade kudu percaya ka kaula bahwa ku teh utusan Allah ieu onta sebagai mukjizat lain sakali kula terus bae ngasehatan terjadilah kos kieu walakin la tuhibbuna nasihin tetapi anjeun teh hayang resep karena nasihat akibatnya disiksa model karena gitulah Kangjeng Nabi Soleh nyarita diabadikeun dina Al-Quran sehingga orang bisa nyaho ieu teh kapan keur ngabeberah Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Kangjeng Nabi dicaci maki diciduhan Kangjeng Nabi bahkan direncanakeun dek dibunuh nalangsa secara manusiawi Kangjeng Nabi teh begitu Kangjeng Nabi nalangsa dibere dongeng ku Gusti Allah caritaan Kangjeng Nabi Soleh barang adenge caritaan Kangjeng Nabi Soleh Kangjeng Nabi urang ngaragap dada orang can sakumaha urang mah tuh geuning Kangjeng Nabi Soleh mah pohara jasa jadi ngarasa leutik Kangjeng Nabi dicaci dimaki dirusak sahabat dan lain sebagainya Kangjeng Nabi narek dibunuh diusir eta Kangjeng Nabi ngarasa leutik lamun deuleu ka Kangjeng Nabi Soleh alaihi salam ieu teh nu mabok sarua jeung ngundang siksa nu zina ngundang siksa nu judi eta teh ngundang siksa ka Gusti Allah sarua jeung abdi mah Gusti teh nurut ka Gusti abdi mah dek korupsi bae lah pokona mah eta mah neuk disiksa ge kabehan ieu kajeun sarua jeung kitu ngan teu ngomong seakan-akan lamun ngomong teh kos gitu Masya Allah nah ieu kaum Kangjeng Nabi Lut teh seperti kos gitu Kangjeng Nabi Lut terus-terusan dakwah dulur ke Kangjeng Nabi Lut atuh kira-kira
ja awewe loba bikang loba woi cek anjing Wilut widih iki akeh ki geus berbagai bahasa kangge ngabilut geus sesen iki wedan akeh wih si Romo yang kenal pote bae ge wih don geus dakwah ge ngabilut terus-terusan dakwah kumaha eta etamah jawabanana wa ma kana jawab qaumi illa an qalu akhrijuhum min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Kaum Kangjeng Nabi Lut ngararomong eta si Lut terus-terusan dakwah asal beunta dakwah nah halangan kana kanikmatan jeung kangeunahan urang kumaha urang batu hirup batu kudu diatur-atur ku nyana cenah make aturan pangeran anu gaib leuh cek nyana teh riweuh make aturan kos kitu mah geus bae daripada urang nurut ka nyana maningan geh usir Lut jeung pengikut-pengikutna ti nagara urang akhrijum usir teu ngeunaheun urang sekagok aya nyana masyaallah karim ilum Lut jeung pengikutna unasu yatatahharun sok suci jangan mangkajeun kuku mage coba pengikut Lut coba bere nu kasep nongeng aya ta nu ngahaja-haja nongeng di tuna naon aing mah teu hayang ye sok sia itu lain sok mah haram teh kos kitu mah isinin sorangan dipake deui calanana didaekeun deui ya Allah ya Rabbi mulai ndek aya pengusiran terhadap Kangjeng Nabi Lut jeung pengikut-pengikutna ieu di mana ya ingat ieu di Urdun Yordan tepatna Sodom Gororoh ta eta tah nu kamari simkuring ka ditu babarengan ka laut mati teh ya disebut Bahrul Maut urang mah laut mati eta teh danau Lut terkenalna nu kuari Sodom teh ya terkenal di luar negeri mah ngaranna Sidim mun dina kitab tafsir ngaranna Sadum atau Sadum urang mun ngadenge urayan Sodom lamun urang maca tafsir Sadum atau Sadum lamun urang kuari ti para arkeolog ngadenge eta teh nagarana daerah Sidim tuh urang lamun ti Yordan terus ke arah Israel ka ditu belok kanan kadinya ni dia aya laut mati kula jeung rombongan datang kadinya alhamdulillah kukula geus dibejaan bahwa ieu adalah tempat siksa daerah siksa kaum Kangjeng Nabi Lut hati-hatinya terus betarurun kabeh ka laut mati wabeh ngararojay hayang membuktikan bener henteu ngambang bener kula ge deuk hayang tadina nu mantak hayang loba urang barat mara kesempak wah indah ya ceuk ieu mantep ya lah ya ki heula kula ki kadinya tadi luhur sanggeus ki keluar kapanggil jeung sosok manusia hiji jelema nyana datang nyekel bae ka kula haza baladu Urdun cek nyana aja dicekel sorban kula ku nyana dicekel kagak ye cara cek nyana ye cara negara-negarana make sorban negara Urdun jadi kula mah cicing bae nyana anu terus bae mang metakeun ieu negara Urdun terus ku nyana dipakekeun teh ieu terus henteu teu neulekan kula mah nyana bae anu makekeun terus Urdun jadi diijazahan cek nyana geus beres Pak Ajas tuka cek nyana beres ieu lah ieu sorban pakaian negara Urdun diijazahan pula di pas WC keluar sakeudeuk cek nyana ulah ka ditu ulah turun ka laut ieu urut siksa Kangjeng Nabi Lut umat Kangjeng Nabi Lut ngan ngomongna bahasa Arab kula pajar ngobrol naon bae ku Haji Pedi janya nama pan teu ngarti bahasa ya teu ngarti nya nama tuh
jadi ukur pajar ngobrol naon bae jeung nya padahal mah eta teh nganasehatan mun cara urang mah Pak Kiai jangan ke laut sana, jangan mandi. Ini bekas siksa Kangjeng umat Kangjeng Nabi Lut. Cukuplah di sini saja atau ke sana. Geus dibere ijazahna kieu. Geus pulang terus ka belah ditu barang ngalieu keueuh ca jelema eta. Mantak cek kula. Coba nu kolot-kolot mah ulah ka ditu, ulah ka laut. Coba nu ngarora ge ulah lamun bisa mah. Ngun geus teu katahan. Brok. Haji pendek ge geus buka calana. Deuk naonan sia mah kolot. Jadi eta kenang-kenangan di Urdun. Hiji di ijazahan maka sorban ala Urdun. Nomor kedua nyana nganasehatan. Meureun di hate kula rada aya tadi nama hayang. Rada aya hayang nama mumpung ka dieu tuh sok aju mumpung kan urang mah. Tapi eta nyana nganasehatan make bahasa Arab. Ulah ieu urut siksa cek nya teh. Amankan Pak Kiai. Arina kula jeung nu kolot-kolot menteh. Alhamdulillah. Kula Haji Pendi, Haji Agus, Haji Rosidi anu bangsa teu laku ka awewe lah nu geus karolot aran teu. Atuh awewena ge loba nu henteu aya nu ngarora maka ditu bau kukula dibere waktu eta teh sajam setengah naraeknya poho asa jadi bangkong meureun kikieuan we nyana digerokun geus hese jasa supir ge seuri bae supir tuh masalah di ditu mah supir ge teu bermasalah artinya seserian cak ngomong kurang nama cak ngomong kurang supir ngomong ke kula asal geus asup ka laut ieu moal bisa sajam sebab naon merasakan keindahan kenikmatan laut moal bisa 3 jam budak pohara jasa eta mah tinggal urang bae ngarokok deui di dolo gegeroan urang jauh pon ti luhur ka handap teh endahan seserian segering teh ngece sabodo siapa atulah ngahiji jeung urang barat urang Indonesia urang Mesir urang mamana ngahiji jeung urang barat teh dilalaga kahayangna nya make sempak doang pun sakieu nya paruti pan emang kiai neula ulah ngomong sia mah tapi kula muji syukur ka Gusti Allah eta teat keluar ti WC kemudian keluar setik ayalah jelema eta setengah baya kemudian nyana ngaijazahan make sorban ala Urdun nganasehatan ka kaula ulah kaditu urut siksa ngeus kula can kaburu nganasehatan harita di mobil mah di handap ngan sabakadan nyaritakeun bahwa ieu urut siksa teu ngaulahkeun nah akhirnya tuh kadari itu jeung diulahkeun ge asal moal bisa eta moal bisa sebab indah jasa. Nah iyalah Israel Palestina ieu Yordan ieu tadi dia tengah ieu ngaranna Danau Lut atau Laut Mati urang lamun ngojay di dinya ngambang we di paroto kuari ge foto nu di makam-makam eueuh nu aya eta tak kabeh ge nu tembongkeun teh nu keur ngojay we kararieu nu di makam coba nu di makam Tuan Syekh Abdul Qadir mana meureunnya coba nu di makam nu makam wali teh nu di Yordan mana meureunnya coba di Kangjeng Nabi Syuaib aya nu di Laut Mati ieu gede kur kieu ieu kenang-kenangan juri jam atuh Nges gitulah di luar negeri. Nah, inilah negara Yordan, Urdun eta teh nu jadi siksa Kangjeng Nabi umat Kangjeng Nabi Lut eta didinya indah luar biasa. Masya Allah. Eta teh disebut Sodom Gomorrah. Eta kan Gomorrah ieu Sodom. Sodom belah dia Gomorrah. 5 negara atau 4 daerah anu iman ka Kangjeng Nabi Lut loba nu iman loba nya nu teu iman nu bakal disiksa jumlahna 400.000 manusia lain saeutik urang tsunami bae kamari 200.000 iyalah anu di dieu buang kawarah jasa sebanyak 400.000 manusia
Kanjeng Nabi Lut terus-terusan dakwah, ternyata di tengah-tengah keluarga Kanjeng Nabi Lut teh horeng pamajikan anak mah teu iman ka Kanjeng Nabi Lut. Masya Allah, orang lamun inget kadinya Gusti Allah teh maha kawasa amat sehingga ngajadikeun anak Kanjeng Nabi Ibrahim teu iman ka bapa. Pamajikan anak pamajikan pangabogaan anak dua awewe gerilis luar biasa, hiji Siti Raisah, nomor kedua Siti Yagusah. Eta anak hasil ti pamajikan anak nu pamajikan Kanjeng Nabi Lut ngaranna Siti Wahilah. Iya anak iman ka Kanjeng Nabi Lut. Siti Raisah jeung Siti Yagusah iman ka Kanjeng Nabi Lut ka bapa, tapi pamajikan Siti Wahilah Masya Allah sehingga nyanalah menjadi toser ketika ayat tamu kasep ka Kanjeng Nabi Lut. Pamajikanna keluar ngabejaan dulur tuh di imah kula ayat tamu kasep teu kira-kira eta pamajikan. Masya Allah, tuluy pamajikan Kanjeng Nabi Lut osok nyelundup keluar ti imah jadi mucikari, berarti nyana neangan lalaki-lalaki kasep dibikin ka mangsana dibayar. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Di mata Kanjeng Nabi Lut biasa baik, tapi di luar sepengetahuan Kanjeng Nabi Lut, Siti Wahilah istri daripada Kanjeng Nabi Lut jadi mucikari. Allah karim. Di bejaan Kanjeng Nabi Lut teh ku Gusti Allah bawa anak mah iman ka anjeun Lut, tapi pamajikan mah nu ku anjeun pernah dikekepan ngahasilkeun dua anak teu iman ka anjeun Lut. Kanjeng Nabi Lut ngahanang Gusti pamajikan teu iman jageuninganan di payuneun mah. Kos kitulah jelema munafik ti Gusti Allah di hareupeun sumuhun dawuh muhun-muhun nya-nya, tetapi kalakuan di luar eta mun maneh nyaho nyana adalah seorang mucikari. Allah Gusti panghampurakeun pamajikan Nabi. Urusan meta panghampurakeun urusan kemanusiaan ku aing kadenge, tapi aya rahasia di balik ieu. Ulah sekali-kali Lut ngomong geus kitu. Nyanggakeun Gusti atuh ka Gusti, tapi pan ieu pamajikan abdi. Pamajikan anjeun cuman berkarakter seperti eta. Dasar ruhna bagus, tetapi syahwat mah luar biasa. Disatukan maneh nyana adalah penjahat, bahkan nunitah ngusir ke anjeun di antarana pamajikan anjeun. Masya Allah, urang kan lamun ingat kadinya pohara jasa geus atuh aya kos kieu mah Gusti abdi mah deuk kumaha bae dakwah terus Lut, dakwah terus 10 tahun 20 tahun 30 tahun dakwah terus. Kulantaran Kanjeng Nabi Lut dadet diusir beneran, geus terkondisi bakal diusir, jeung anu nuturkeun ka Lut Kanjeng Nabi Lut ngadua ka Gusti Allah, ya Sedum negara ayil yaum laka Allah, bahasa sakitu doa Kanjeng Nabi Lut, poe mana nu bakal dikenakeun ku pemilikna ka anjeun wahai Sedum, terserah Gusti Allah. Kaula geus teu kuat lantaran lain masalah dakwahna pengusiran ti negeri anjeun ya Sedum. Ya Sedum ayul yaumi lakallah Sedum. Tutup langsung Kanjeng Nabi Lut dakwah, wahai umat kaula nu iman ka kaula, tinggal tunggu keputusan ti Gusti Allah. Urang lamun titah keluar ti negeri ya segera siap. Wabeh anu iman ka Kanjeng Nabi Lut siap-siap. Satu hari setelah doa jol Kanjeng Nabi jol kitu Kanjeng malaikat Jibril alaihissalam jeung malaikat Mikail memehna ka Kanjeng Nabi Ibrahim heula. Kanjeng Nabi Ibrahim di bejaan bahwa negeri Sadum nu dipimpin ku alo anjeun yakni Lut bakal disiksa. Kade umat di dieu ulah ka Yordan jeung kaula setelah di dieu bakal berangkat ka ditu ka Lut.
mangga atuh saking Nabi Ibrahim. Tuh, berangkatlah kangjeng malaikat Jibril jeung malaikat Mikail datang ke kangjeng Nabi Lut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kadulu ku pamajikan kangjeng Nabi Lut Siti Wahilah teh. Beuh, ieu mah tamu kasep. Oh, haraja saya mah kasep. Urang Yordan teh karasep tapi ieu mah kasep biasa. Urang Yordan mah karasep, irung mancung, mata bureulek, bibir bareureum, semampai. Pokoknya orang neuleuh awewe di Yordan, neuleuh lalaki di Yordan, kuarasep. Oh, lu jore. Barang urang neuleuh ke pasar Kemis, masyaallah. Nah, ieu mah kasep biasa. Digiraan bae eta Siti Wahilah, begitu aya tamu ka imah karasep ngana keluar ngabejaan saudara-saudara sekalian cek yana aduh ieu mah bayaran lagi kudu mahal aya naon di imah aya tamu kasep biasa lain lalaga di mah kasep lagi teu anta paradoy langsung darata Lot mana tamu kasep malaikat Jibril aya kana di dinya cek kangjeng Nabi Lut waduh emangnya Jibril di dumling ada panik. Oke kangjeng Nabi Lut ada panik. Boh, mun kejadian Jibril di dumling kumbah ya. Maksudnya panik bahkan kos gitu. Sarua jeung tadi teh aya pocong. Panik kan. Lut, mana tamu? Kaget kangjeng Nabi Lut cek malaikat Jibril. Tenang. Ana Jibril wa hadza Mikail. Tenang, Lut. Ulah geumpeur ieu mangan sakadar deuk ngabejaan bahwa anjeun jeung umat anjeun segera ba'da subuh ieu lumpat ka Yerusalem. Kabeh bejakeun. Aya rek dikumahakeun nagara ieu rek disiksa. Kula nu langsung kitah nyiksa anak ku Gusti Allah. Segera langsung ya tuh sapamitan pes aya. Didobrak lawang begitu malaikat Jibril geus kalaluar didobrak lawang. Mana lu kasep? Coba batu teangan. Cina tadi di dia lu kasep. Ji, atuh nu kasep mantu araya bae coba teangan disak-sak. Terus ke dapur ka mana ka jero mana ieu nu kasep jauh. Ieu si Wahilah bohong ka jeung kumaha ge. Bohong ieu terus datang Wahilah. Mana nu kasep? Nyana tetep dihareupeun kangjeng Nabi Lut mah kieu bae. Terek ngomong Siti Wahilah di kahareupeun salaki mah. Masyaallah. Geus, kuari mah dicare kanan ge cicing bae kangjeng Nabi Lut. Akhirna kalaluar. Terus kangjeng Nabi Lut dakwah segera diisuk-isuk ieu urang berangkat ka Yerusalem. Segera berangkat jeung kangjeng Nabi Lut ka Yerusalem pengikut-pengikutna. Cek kangjeng Nabi Lut tidak terkecuali anak kaula, pamajikan kaula jeung dulur-dulur kabeh lamun bener ieu urang hayang salamet, urang berangkat kuari ka Yerusalem. Nah, catatan ketika berangkat ulah aya anu nyileuk saeutik-eutik acan. Cek Gusti Allah teu beunang aya nu nyileuk kena siksa. Moal kebal ya siksa. Wabeh berangkat kangjeng Nabi Lut diharap, kemudian anak, kemudian pamajikan Siti Wahilah ge milu, ju kabeh umat-umat marilu, ngan Siti Wahilah dikersakeun ku Gusti Allah nyileuk. Masya Allah, nyana aya nyileuk kitu tah. Begitu nyileuk, batu langsung. Aya seunian batuna, golepak bae geus di dieu. Encan keluar di negeri Yordan masih keneh di negeri Yordan eta teh geus nyileuk Siti Wahilah mah langsung kena becah padahal nu saja encan geus teu meunangeun berarti keluar ti Yordan langsung golepak lantaran teu meunang nyileuk kangjeng Nabi Lut teu nyileuk anakna teu nyileuk kabeh umat teu nyileuk nu bakal salamet mah neuleuh eta mah sabodo teh ngagolepak sugan kumaha henteu sebab nyalametkeun diri kabeh ieu mah dengan penuh keyakinan bakal disiksa ku Gusti Allah. Berangkat ieu Yordan Sodom ieu Gero gitu gumaroh kemudian lewat ka dieu kaki ka Kaler. Nah mulai perbatasan Yordan Israel ieu Yerusalem
pas asup ke Yerusalem wadenge ku Kangjeng Nabi Lut kadeng anjang nyelek-nyelek kabeh teu meunang nyelek encan datang ke Yerusalem asli teu meunang nyelek kaget di Yordan kaget kabeh ke jelema oyag-oyagan bumi oyag lain lalagaan oyag di luhur galedeg si geleger ayat aya naon kitu batu na aya segelan ternyata ieu batu meunang ti neraka sijil bari ieu batu teh ti neraka sijil aya ngaranan hiji-hijina lamun jang haji pendi bae geus teu bisa nyana kaluar ti dinya geus ieu mah geus bae pokona mah aya ngaranan bae teh mah jang Aisyah jang Sarwiti geus aya ngaranan pesenan langsung ieu mah weh ti ditunggu encan pakalaluan encan kaharandap kakarak ngubeng bae di luhur batu ngubeng di luhur aya sunuan bos pohara jasa ditonton masa itu batu wah itu batu bitu meletus gunung Merapi meletus tuh ngaluarkeun gas ieu gempa oyag-oyagan Masya Allah dicokelah ku Kangjeng malaikat Jibril alaihissalam make tungtung jangjang sabada gunung Merapi meletus ngaluarkeun gas begitu pula batu-batu sing jelegur ieu masih keneh goyang-goyang eta batu nu meunang ti neraka sijil aya ngaranan hiji-hiji langsung ditibakeun ka jelemana masing-masing ceus dicokel ieu taneuh ku tungtung jangjang malaikat Jibril alaihissalam diangkat ka luhur datang ke malaikat nu aya di langit ngadenge kana suara kotok kongkorong geus datang ka luhur ku malaikat Jibril dibalikeun bus ka handap nu di luhur jadi dihandap nu di dahandap jadi di luhur manusia nu aya di dinya langsung arasup ka neraka kos kitulah siksa nu ditibakeun ka kaum Kangjeng Nabi Lut alaihi salam fa anjayna wa ahlahu illa imra'atah kanat minal ghabirin wallahu a'lam bimuradi panjayna maka nyalametkeun kaula nu agung ka Kangjeng Nabi Lut wa ahlahu jeung ahlina Kangjeng Nabi Lut yakni anakna nu ngaran Siti Raisa jeung Siti Agusah bahkan ahlahu teh jeung masyarakat anu iman ka Kangjeng Nabi Lut alaihi salam illam imra'atah kecuali pamajikanana yakni Siti Wahilah anu teu iman ka Kangjeng Nabi Lut anu ku Kangjeng Nabi Lut kita keluar babarengan syarat ulah nyeleuk asal nyeleuk kena siksa nyana mah tersiksa di Yordan keneh kanat minal ghabirin pamajikan Kangjeng Nabi Lut ngaran Siti Wahilah minal ghabirin termasuk salah satu jelema anu tetap kena siksa di jero negara Yordan siksa wa amtarna alaihim matara Gusti Allah Subhanahu wa taala nita malaikatna hujanan ka kaum-kaum Kangjeng Nabi Lut alaihi salam mataron yakni hijaratas sijil batu menang jokot tina neraka sijil aya ngaranan hiji-hijina Allah karim atu fahlaknahum anu nyesa hiji-hiji acan dirusak ku Gusti Allah kuari tinggal puing-puing urang ka Yordan kuari ningali laut mati Sodom ngaranna nu terkenal kuari ieu adalah lembah Sidim etalah urut siksa kaum Kangjeng Nabi Lut alaihi salam ahli arkeolog didinya meneliti dunia ieu setelah diteliti ternyata asup ka Sidim tersebut
kunyana ditingali batuna begitu batuna ditingali ieu batu terkeras di dunia hiji nomor kaduana mengandung seuneu anu luar biasa nomor katiruna aya sulfur ieu teh lamun dikaawakeun lamun kurang diantep awak engke bisa molotok nu kuduna engke dipandianana didinya maka di ditu geus disadiakeun sulfur kos karena itu teh asal urang dek mandi ka ditu asup ka dinya urang teh diletakan engke titah ngagejembur ka ditu ari urang ieu mah rombongan ti dieu geus teh hokaler kidul mah geus teh main letak ngagejembur sorangan mah geus ka ditu batur mah make letak heula eta teh aya unsur-unsur kitu medis lamun anu kurap bakal lenyit kurapna kudis lenyit kudisna lamun anu hideung bakal jadi putih lamun nu putih bakal jadi hideung Masya Allah dijualanna di toko-toko ngan dijualanna geus diramu bakal aya satu kesulitan baheula mun urang nyokotan di dinya keluar di bandarana henteu meunang maka diproduksilah mahal meuli urang bisa dibawa ka dieu dipake taneuh sama taneuh nah gunungna anu tadina gunung tersebut kitu bitu diteliti ternyata per detik ieu jadi kawahna masih heab-heaban keneh setelah kawahna heab-heaban dijagdag eta teh dijagdag hayang nyaho kedalaman kawah tersebut di gunung nu aya di Yordan eta di nu sababaraha ribu meter terus per detik ieu encan kajagdag adapun kawah anu adapun eta mah naon danau Lut geus kanyahoan jadi laut mati Sodom ngaranna kemudian taneuh nu dibalikeun di Gomorrah belah ditu eta teh tandus kadolo taneuh hidungna tandusna anu tatadina eta dihadap wari jadi di luhur teu bisa dipelakana naon urang kadinya ge panas mentak tidak diperbolehkan manusia kadinya teu meunang panas kuari ge masih panas kana bae mentak eueuh teu dimeunangkeun urang hanya bisa ke laut mati termasuk laut mati ege eta termasuk nu dibalikeun ngan anu bagian jadi danauna kos kitulah urut-urut siksa kaum Kanjeng Nabi Lut alaihi salam maka cek Gusti Allah fanzur kaifa kana akibatul mujrimin dele pikirku aranjeun kabeh kaifa kana kumaha geula kabuktianana akibatul mujrimin tungtungna jelema anu berdosa ka Gusti Allah lain di Yordan bae andai kata di Indonesia lamun terus-terusan teu ibadah ka Gusti Allah teu iman ka Gusti Allah mabok dikembangbiakeun zina dikembangbiakeun kemudian judi dikembangbiakeun maling korupsi dikembangbiakeun ieu penuntut kemungkinan urang disiksa cara kaum Kangjeng Nabi Lut alaihi salam cuman urang ngadoa naudzubillah min zalik ngalindung urang sadaya ka Gusti Allah tina siksa nu model kos kitu paling urang mangan sadakeun nyadarkeun diri urang ulah datang ka ngundang siksa bejaan para pejabat ulah terlena teuing korupsina bejaan tetangga urang ulah terlena teuing mabok jeung zinana bejaan kawah urang ulah terlena teuing kana judi jeung malingna sebab ieu adalah undangan ngundang siksa lamun geus kos kadaritu sing hade nu mantake urang untung mun boga imah deket masjid sangat untung sebab kadang-kadang siksa di lingkungan masjid mah disalametkeun bae asal masjidna ulah masjid di Golkar tetap masjid di Golkar mah bocor tuh cenah gitu penting sing ade yen kantor makeun bae make duit ti pemerintah yen berbagai kegiatan mah baik bae masjid mah amankeun jeung panyalindungan masyaallah urang lamun ningali kejadian-kejadian tiba heula datang ka kuali anu negara dirusak eta mah tempat ibadah aya bae hiji nu diamankeun Aceh eta masjid sakitu poharana kena tsunami aman jeung di berbagai negara-negara anu disiksa ku Gusti Allah
tempat ibadah diamankan ku Gusti Allah. Itali hampir sarua jeung kaum Kangjeng Nabi Lut ketika disiksa ku Gusti Allah digempakeun aya satu bangunan masjid leutik aman. Ilah kemodelan anak supaya orang ningali fanzur kaifa kana akibatul mujrimin tuh anu saudara rosa mah acak-acakan datang ka kuari umat Kangjeng Nabi Lut teh disiksa terus baik dilangsung ka neraka sijil. Masya Allah kari mentek kurang makruh ka urut-urut siksa kos kitu teh endek ningali bae jang sakadar nganyatakeun ayat tetapi haju menikmati mangojai dirinya makruh hukumna. Ketika orang datang ke petempatan urut siksa neuleuh bae cuman orang ulah haju didinya menikmati mah sebab eta urut siksa sanunya hongket timbul siksa deui. Kos kitulah umat Kangjeng Nabi Lut alaihis anak Kangjeng Nabi Lut salamet dua Siti Raisah jeung Siti Agusah istri Kangjeng Nabi Lut Siti Wahilah cilaka lantaran teu iman. Kemudian Kangjeng Nabi Lut di Yerusalem setelah selesai Allah sapoe eta nyiksa geus beres sapoe eta Kangjeng Nabi Lut ngadatangan Kangjeng Nabi Ibrahim kebenaran Kangjeng Nabi Ibrahim di Yerusalem didinya di Palestina ngobrol Kangjeng Nabi Lut jeung Kangjeng Nabi Ibrahim di Palestina setelah ngobrol 10 hari kemudian instruksi ti Gusti Allah Kangjeng Nabi Lut supaya kembali deui ka Yordania maka Kangjeng Nabi Lut pamitan Kangjeng Nabi Ibrahim di Palestina pamitan Kangjeng Nabi Lut ka Yordan deui beserta putrina 2 jeung masyarakatna begitu datang ka Yordan maksudna naon ulah batur bae nu titah neuleuh anjeun dulur anjeun tetangga anjeun kerabat anjeun nu geus disiksa tajur beuleuh ku anjeun sarua jeung hae Lut jeung umat-umat anjeun Lut deuleuh heula memeh batur neuleuh kaifa kana akibatul mujrimin tuh deuleuh akibat-akibatna jelema-jelema anu dosa anu teu nurut ka Gusti Allah begitu neuleuh kaget kabeh lantaran hiji ieu kuari geus jadi danau Sodom nu tadina kota eta laut mati teh kota Sodom belah ditu gemaroh di dolo nu tadina kota dibalikeun taneuh nu handap jadi di luhur jadi di handap belah ditu gunung ditingali eta mah gas jadi eta mah siksa kangong Kangjeng Nabi Lut mah dahsyat biasa kadahsyatanna naon ti luhur seuneu ti handap gas seuneu dibalikeun seuneu kabeh masyaallah mentak Imam Syafi'i ngahukuman jelema anu zina guer muson zina muson rajam aya nu ngadumling beuleum sebab naon umat Kangjeng Nabi Lut ge baheula dibeulem ku Gusti Allah di luhur batu ti neraka sijil di handap gasono dibalikeun ka seuneu deui masyaallah mudah-mudahan urang kabehan bisa mawas diri sehingga orang bisa tobat ka Gusti Allah tina berbagai kesalahan-kesalahan orang khususnya orang kabehan umumna umat manusia nu aya di Indonesia mudah-mudahan diberi tararobat ku Gusti Allah Subhanahu wa taala pejabatna diberi tobat pedagangna diberi tobat pengusahana diberi tobat buruhna diberi bisa tobat petanina kiaina seluruhna bisa tobat sehingga orang aman tina siksa Allah Subhanahu wa taala jeung bisa ningkatkeun ibadah orang ka Gusti Allah sehingga orang di akhirat disalametkeun menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Selesai nyaritakeun tentang Kangjeng Nabi Lut beserta kaumna, dilanjut bakal nyaritakeun tentang Kangjeng Nabi Syuaib alaihi salam masih di Yordania. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wajadulan muyana sajaron qadiman ing batu kang lawas
min ayyamil jahiliyati saking pirang-pirang dina kang bangsa jahiliyah maktuban ala kang dan tulis wala ing atas hajar ing lapad bahar wapir mufalatun faulun mufalatun faulun ngaranna bahar wapir not balok wapir tarjum ummatun qatalat husainan syafa'at tajati yaumal hisabi nusa kurang pakai ai Jumat ya ilahi tulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi jicana jadi lembur kula mah lain kitu kos kumaha atuh kumaha sia bae teh mah ilahi tulil firdausi ala wala aqwa ala naril jahimi pabli tau eta mah saru aja naik kebo uncak-uncakan kotek bisa bae kumaha ge man ieu mah kan keur carita naik onta ngalengis sedih ieu bahasa atarju anata ngarep-ngarep umat kotalat kang matain ya umat Husainan ing sidina Husain syafaat jadi ing pitulung akine Husain yaumal hisab ing dalem dina hiden hisab mencek orang maulah sambatkan ya sia yang pitulung aki sidina Husain tapi sia mehan sidina Husain harapan ulah boga harapan bakal ditulungan ku aki sidina Husain nya Kangjeng Nabi Muhammad ai ente anjeun sia maehan maka sidina Husain maneh boga harapan apakah ngarep-ngarep umat anu maehan ka sidina Husain teh tidak ada harapan moal bisa harapan tinggal harapan hayang syafaat jadihi syafaat pitulung yakna pitulung akina Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaumal hisab moal bisa jelema nu maehan sidina Husain moal menang pitulung kitu bae lah moal beuna atuh incuna dipaehan naonana tuh deui mantap urang kudu bager ge katurunan Kangjeng Nabi bager sebab naon atuh ieu bager katurunan Kangjeng Nabi berarti bager ka Kangjeng Nabi saha habaib para syarifah tah mun aya syarifah rangda bageran cuma karangda bae cuman itu lain haju bager buta lain tetep bae ja Kangjeng Nabi ge nyaritakeun lamun bae Fatimah anak kaula ieu maling niscaya aku kaula bakal dipotong berarti kan tegas Kangjeng Nabi lain berarti urang teh cinta buta assalamat tetep bae urang dedeuhannyaan ieu teh uncu Kangjeng karunya amat janaraka mah henteu anti ka incu Kangjeng besi ka neraka tetep bae besi aya Habib mabok toel bae besi aya Habib salah maling toel bae besi aya Habib zina toel bae sebab bagian urang dakwah tetep bae adapun nurut jeung teu nurut eta mah urusannya kacinta urang teu kahalangan ku dakwah tetep bae ai salah atuh salah bae ja urang teh make aturan Kangjeng Nabi kemudian aturan Kangjeng Nabi na dirumpak ku incuna atuh urang teh kumaha maknya urang nu dititanuturkeun Kangjeng Nabi aya aturanana ieu Quran ieu hadis haju incuna salah urang cicing bae teu bisa kitu tetep bae toel bae tuh nya muntak ieu baharna atarju ummatun qatalat Husainan syafa'at tajad
yaumal hisabi. Bu mun pamajikan urang kebenaran masantren haji bisa ngabahar atuh ngeunaheun urang dek sare dinyanyian ku pamajikan urang. Masyaallah. Aju di ayun-ayun urang kunyana. Aduh mantep jasa urang di ayun-ayun kunyana bari nyana nyanyi urang geus lep-lep aju tambangna digunting guprak ragag. Beres tamu pamajikan. Ya Allah, waruya wallahu a'lam bissawab.